Balik ka sawah hayu bebarengan moal deui pare keur hirup balarea. Balik ka sawah uling di galengan. Ada. Gusti, aing ngahirup teh. Kieu-kieu teuing, aing jadi YouTuber teu kasampean. Jadi kurang lucu cenah. Baruta yang lagi bikin baruta. Kurang naon aing ganteng heueuh. Lucu heueuh. Ngajan juga bayi bagong. Enin, keur naon sia buat ngabacio sorangan kos jelema edan. Dot. Aing pusing dot. Aing jadi YouTuber teu kasampean. Kurang naon aing. Enin ngaca atuh ai sia teu boga kaca sugan. Urang mah orang kampung kudu loba-loba nyadar diri. Komo beungeut ciga sia mah, beungeut bulian netizen pisan, beungeut runtah. Tron. Cenot aing teh tempo ku sia beungeut aing raba lagi kasepna juga Afgan oge. Disebut beungeut runtah, jigana sia ge bogoh ka aing. Amit-amit jabang bayi, ogah aing kudu bogoh ka sia. Nu aya aing bisa ngadedak modar. Coba mana beungeut sia ku aing urang raba. Glowingnya beungeut aing. Fitnah dia glowing glowing nu golowong nu aya beungeut sia mah jiga parudan kalapa. Geus ah leungeun aing keteh bararen. Ai sia cenot. Heueuh da meureun beungeut aing jiga mesin bubut. Ni kuat kaci ngomong bareret leungeun. Enin, lau si hayang ganteng, lobakeun ngawadukna plastik. Terus templokeun kana beungeut sia. Oke, jadi ganteng. Jadi nambah burik jiga cubluk. Siapa hayang jadi artis YouTube-nya? Dia beungeut sia ku aing urang permak abeh rada gantengan saeutik. Nu bener bae sia, ulah ruhai eta ngomong gila aing. Serius aing mah tempokeun ge ku sia engke. Kedeng-kedeng. Bedak naon ai sia ieu. Jiga tadi sampur kitu. Ieu minyak naon deui? Ieu minyak naik. Eta naon deui tah? Asa teu yakin aing ka sia. Cicing sia hayang jadi artis YouTube teu. Jeng jeng jeng, tah tingali ku sia karya aing eta. Astagfirullah. Tapi asal lumayan gantengnya aing. Jiga badut ancol. Ganteng pisan. Geus nya Enin, aing arek balik ayeuna. Ma aing tuh ngagegero. Ada di jalannya. Tapi heueuh nya jeung si cenot nya aing jadi kaset. Bisa-bisa aing viral ieu mah di YouTube. Ah, aing arek ngevlog. Sugan we viral dina YouTube. Halo guy. Kumaha kabarna calageur teu? Tong poho nya jajablog bisi ge kena penyakit bicung lapar. Oke. Lo poho subrek, subrek YouTube aing JSTV Kreatif Inul Indonesia nya. Tong poho tah, oke? Halo guy, sekarang aing lagi di kandang embe. Sini dia ieu embe na, tah eta embe badot. Eta embe bikangna, ini sia kan nempokeun ka aing si embe na aing. Pan pan, itu si Enin kunaon rada-rada kieu. Kunaon ya? Heueuh nya kus jiga sareuh. Kadia. Sia dieu leutik hileud. Can sagalana geus dengan aing. Kadia sia, kadia. Ya, tempo foto bareng yang artisnya. Hai guys. Iya, ai si budak leutik anu tadi ngomong ke aing cina care padahal mah aing sakieu kasepna kos artis YouTube-nya. Iya si anu teu kanyahoeun aing saha ieu teu nyaho aing. Ah, ugadag mendingan ge mangkat ulin. Ah, sia mau kanyaho we budak. Norak sia norak. Eh guys, tadi bocah norak banget gak tahu ngeplog-ngeplogan. Eh, aing ge oge jeung embe.